Rabbi sholli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yawaddul ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin an yunazzala 'alaikum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha' wallahu dzul fadlil 'azim. Ayat anu ieu termasuk ayat nyaritakeun kana gorengna orang-orang Yahudi terhadap Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cuk Allah ngajelaskeun kasakabeh jalma mukmin pada umumna khususna ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa penjelasanana orang-orang kufur anu teu percaya ka Allah, anu ingkar ka Allah, ingkar kana kitab Allah. Min ahlil kitabi nyatane di golongan ahli kitab. Manusia anu ahli kitab, kitab Injil, kitab Taurat, kitab Zabur, anu henteu percaya ka Kanjeng Rasul selaku nabi di akhir zaman. Walal musyrikina khususna orang-orang musyrik eta kabeh teresepeun teu mengharapkeun bahwa jalma-jalma anu arariman ka Allah, anu iman ka Rasulullah tersepen lamun diturunan rahmat ku Allah subhanahu wa ta'ala, tersepen lamun diberi wahyu ku Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan lain tersepen benduun jasa orang-orang kafir mah khususnya orang musyrik umumna ahli kitab benduun jasa ka umat anu lain ketika diberi wahyu ku Allah subhanahu wa ta'ala, seperti benduunana khususnya ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menang wahyu ti Allah ditugaskeun selaku nabi diturunan wahyu ku Allah subhanahu wa ta'ala bener-bener hewaeun jasa, bahkan hewaeuna hatena lebih gede ketimbang ucapanana. Naon sababna alasanana anu mantap teu ngarepkeun tersepen jalma kafir mun Kanjeng Rasul diberi wahyu ku Allah dijadikeun nabi ku Allah subhanahu wa ta'ala hasadan karena dengki manehanana, hasud manehanana, teu senang lamun orang-orang lain selain daripada ahli kitab, selain daripada orang musyrikin menang wahyu ti Allah subhanahu wa ta'ala kahayang nama ulah diturunkan eta wahyu kasalian ahli kitab, kasalian orang-orang musyrik. Sakuduna kahayang maranehanana wahyu ti Allah teh selaku nabi akhir zaman anu jadikeun ku Allah di akhir zaman hayangna di golongan ahli kitab baik, di golongan musyrik baik. Sedangkan Allah subhanahu wa ta'ala zat anu maha kawasa anu ngamili kana sagala-galana, anu punya kudrat, punya iradat, nentukeun Allah subhanahu wa ta'ala ku rahmatna ka manusia anu bakal dijadikeun nabi ku Allah subhanahu wa ta'ala, nentukeun Allah ka manusia jadi nabi anu dikarapkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala. Lantaran Allah punya segala-galanya, nya lebih di atas segala-galanya daripada kehendak orang-orang kafir, daripada kehendak ahli kitab. Sampai iraha hasudna eta jalma kafir di golongan ahli kitab jeung orang-orang musyrikin
ila yaumil kiamah teureun dengkina hasudna sampai ka poe kana poe kiamat. Anu pada hakikatna eta ahli kitab yang orang-orang musyrikin lain benduun ka Kanjeng Nabi, lain benduun ka umat muslimin, anu pada hakikatna mah teu senang teu ridho kana hukuman ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Lamun tiamah hayang ditarima iman Islamna, ahli kitab jeung jalma musyrikin ku Allah Subhanahu wa ta'ala kudu ngaridokeun bahwa selaku nabi dari zaman ditetapkeun ku Allah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kudu ridho tah eta ahli kitab dia. Wajib din ilmu akidah ka sakabeh manusia ngaridokeun kana sakabeh hukuman ti Allah Subhanahu wa ta'ala, baik anu datang ka dirina ataupun anu datang kanu laina. Maka ketika lamun teu ridho kana bagian ti Allah anu datang ka dirina bahkan anu datang kanu lain, maka hukumna teu ridho ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Din hadis kursi dijelaskan ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malam yardha bi qada'i, sahabai jalmana anu henteu ridho kana hukuman aing cek Allah, bal yahruj min tahti samai, diusir ku Allah teu meunang aya di kolong langit, teu meunang aya di beuteung alam dunia. Fal yatlub robban siwai, lain marentah Allah tah nyiar pangeran, tapi Allah hewaeun ka jalma anu teu ridho kana hukuman ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu kadua, walam yaskur ala nakmai, sahabai jalmana antu syukur kana nikmat aing cek Allah Subhanahu wa ta'ala, fal yahruj min tahti samai, diusir ku Allah teu meunang aya di kolong langit, teu meunang aya dina beuteung dunia, hewaeun Allah ku dia siar kali itu. Ari aya mah pangeran saja bati aing anu kawasana ya lebih ti aing cek Allah Subhanahu wa ta'ala. Usir anu katilu, walam yasbir alal balai, sajal ma anu teu sabar kana balai ti aing cek Allah, fal yahruj bin tati samai, mabur sia kaditulah aya di kolong langit. Artina naon? Hewaeun Allah Subhanahu wa ta'ala ka tilu jelema, ka tilu golongan. Hiji anu teu ridho kana hukuman ti Allah, kadua anu teu daek syukur kana nikmat ti Allah, anu katilu teu sabar kana balai ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara gorengna orang Yahudi, nah hiji waktu orang Yahudi mencela ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngawada ka Rasulullah, ngagorengkeun ka Rasulullah, kusebab ayana ayat disalin ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Cok orang Yahudi ngomongna Muhammad merentah ka sahabatna poe ieu kana hiji parentah. Kemudian jadi sukmah dicaram. Jadi orang Yahudi teu ngarti kana pagawean Rasulullah. Suatu saat Rasulullah merintahkeun kana hiji perkara, suatu saat Rasul nyaram kana perkara tersebut. Cep orang Yahudi, lamun Al-Qur'an ti Allah moal kikituan cenah kitu. Nu mata eta Muhammad bisa kitu nama lantaran Quran teh jijeunan manehanana. Nu mata cenah orang Muhammad mah cenah sabisa-bisa. Lantaran hartina ieu Quran lain ti Allah beunang manehanana. Buktina kamari macina nitah ka para sahabatna ari jagi suk kunaon eta dicaram sahabatna ku Muhammad. Ya. Dan orang-orang Yahudi, dan orang-orang kufur itu percaya. Allah Subhanahu wa ta'ala ngajelaskeun
khususnya ka jalma-jalma muslimin ulah kabawa ulah kapincut ulah kabawa arus ku ucapan orang Yahudi. Urang kudu cenderung kana kandak kana kawasan Allah Subhanahu wa taala. Sekaligus apapun yang Allah katakan kumaha bae Allah ngucapkeun ngomongkeun nana urang sadaya wajib percaya nah ulah sampikeun boga lampah boga perilaku boga etekan sakumaha etekan orang Yahudi kumaha etekan orang Yahudi kabawa harus ngagorekeun ka Kanjeng Rasul ku ayana beda lampah beda perintah Kanjeng Rasul kan hiji perkara nah urang mah ulah kan Allah mah anu kawas anu kawas neuk kumaha ge saha anu nyarama naon tujuanana anu mata Allah Subhanahu wa taala nyalin kana eta ayat di antara tujuan nyalin kana ayat adalah pikeun netepkeun hukum ta'abud ka manusia hiji kadua ngagampangkeun Allah Subhanahu wa taala ka manusia di antarana ayat-ayat anu benang disalin anu boleh disalin Al-Quran disalin ku Al-Quran hadis bisa disalin ku bisa disalin ku hadis. Terkadang Al-Quran disalin maknana lapadna teu disalin. Terkadang lapadna disalin maknana teu disalin. Di antarana naon maksudna supaya kapanggih jalan ibadahna anu lebih gampang pikeun manusia. Bahkan sanajan hiji salina anu lebih berat paretahna tibatan anu disalin maka teu aya masalah karena kemanfaatan lebih gede ketika anu nyalin lebih berat daripada anu disalin parentahna teu aya masalah karena manfaatna lebih gede. Di antara hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam anu kaasup karena hadis nasih jeung mansuh cek Rasul kuntu nahaitukum anjiratil qabri fazuruha kuntu nahaitukum anjiratil qabri kula nyaram ke anjeun sadaya kana jarah ka kuburan fazuruha maka jarah anjeun sadaya ka kuburan. Eta hadis awalna nyaram jarah kana ka kuburan. Kunda kemudian digoyahna di akhir Rasul marentah karena jarah. Naon alasanana anu mata kartina ieu dititah ku Rasul jarah lantaran aya hikmah tina ngalaksanakeun jarah.